Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzal al-furqana mu'azziman sayyidul mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Nadkhulu bihal firdaus aminin. Wa nasyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladzi huwa sababun idkhuli jannatin na'im amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil 'alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Alhamdulillah, puja sinar puji ulang panjang tingkat Allah subhanahu wa ta'ala anu mana kalayan kersa mantena, kirodat mantena, kudrot kirodat mantena, izin mantena kurang sadaya tiasa kampal tariung di tempat yang tidak pada hakikin nama kurang jumponan pangundang nati Allah, jumponan pangulang nati Allah tidak pada syariatna kurang ngiring lingah nyatana ucara ngarayakeun dipadalkan anak junjungan urang nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur anu kacidaanna anu pantes dipanjatkeun ku urang kadat Allah sebab urang di dieu masih kena dipaparkeun nikmat iman secara Islam. Mudah-mudahan orang sadaya silangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Istiqomahkeun ku Allah taala. Amin. Dina ngajalankeun syariat mantena, dina ngajalankeun sunah mantena Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Para hadirin sadaya, kita hilap deh rahmat sareng salam mugi dilimpahkeun ka para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka para tabi'ina, oge ka para tabi'in tabi'ina, oge ka para duriah-duriah mantena, oge ka guru-guru urang sadaya anu ngiring berjuang ngeraskeun, ka para ulama-ulama mantena anu ngeraskeun perjuangan mantena, mudah-mudahan sing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala, sing aya dina pangampuran Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Umumna jami'il muslimin muslimat mu'minin mu'minat di masyrik maghrib wetan kulon kaliar kiduna, mudah-mudahan sing aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan naon wae anu parantos dibacakeun ku urang di dieu anu mangrutikeun Maulid Al-Qabar Janji Solawat ya. Sarang nulisan esna, mudah-mudahan pahala ganjaran sing didugikeun ku Allah ka jami'il muslimin muslimat mukminin mukminat anu hirup rasa tarumawata. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para hadirin simkuring atas nami keluarga besar Majlis Taklim Baitul Ridwan nomor kahijina hoyong haturkeun nuhun sagung-agungna ka sadayana para hadirin ya, utamina anu parantos ngiringan ngabantosan, sanes ngabantosan atuhnya bahasan paling tepat mah anu parantos ngiring muludan, anu parantos ngiring muludan anu berpartisipasi kumangrupikeun hartana, hartina, utanagana, oge ideungna jeung sajabana. Mudah-mudahan dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi mudah-mudahan singajanteunkeun nyatana bukti kecintaan urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, singajanteunkeun bukti tambih-tambihna rasa cinta urang, rasa rindu urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, mudah-mudahan singajanteunkeun Rasul teh wawuh ka urang, urang ge wawuh ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, alhamdulillah ya, dina taun ayeuna mah abi teu rumasa sesorangan teuing kitu nya ku ayeuna mah. Bagi naon? Bagi seueur ayeuna mah keterlibatan ti Pak RT-na, Pak RT baru kitu nya. RT baru ya, terima kasih alhamdulillah.
kontribusi nak ke orangnya, agar kurang sehat, mudah-mudahan sehat walafiat aja nanti keluarganya. Pak RT na, oke, sareng rengrengan anak, anu terbiasa ku isim abdi sebat dan hiji-hijina, dan margi seerting, gitu, seerting. Nung ngiringan anak, ayo nama, gitu, seerting. Anu, masihan nawaran itu, nawaran iya, alhamdulillah, gitu, ayo nama, ke rumah sateng sesorangan pihak majlis ya, oh gitu biasa nama sok itu anu iya teh alhamdulillah ya. Oke, mudah-mudahan sini balas Allah Subhanahu wa taala anu mangrupikeun anu ngiring muludan ku harta anu mudah-mudahan singkalabetkeun di antawisna doa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu man apa ana man anfaqo dirhaman di maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu pintunya ila alal al imani wal islam kasaura Sayyidina Ali karumallahu wajah sisa jalma anu nanapkahkeun hartana dipake ngagungkeun dipedalkeunana jumlinan urang nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka eta jalma la layak menuju minat dunia mual kalbar di'adiyya alam dunia alal illa alal iman wal islam kecuali etajal mate mawa maut mawa agama iman sejarah agama islam amin ya mudah-mudahan namun baik dinasa perak-perakna cipali pasal 500 perak 200 perak mas 1000 perak mudah-mudahan sengaja tergen saksi di yaumil kiamah bahwa urang teh pernah ngagungkeun Kanjeng Nabi bahwa urang teh sejak hirup-hirup sunah na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan senantiasa istiqomah sadayananya. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nomor kaduana simkuring atas kami keluarga besar Majlis Taklim Baitul Ghurwah. Jadi dimungkeun hapunten ka sadayana dina pada kalapatan salam kalumputanana. Bilih teh mah dina pada acara ieu pikiran dina pada susubuhna atawa pikiran dina pada tata kramana sakumaha kadahna nu naon nu ditamuan ah mulyakeun anu tahu kana jadi tahuna mun teh hapunten saajeung hadirna. Oke, nu terakhir ieu nu poin paling penting abdi nyuhun pikeun pilu anak yang enggak acara kita salah sama untuk biru anak kasadayana sepuh-sepuh sadayana khususnya jisim abi oke para pengurus na ilman distalin baik kedua oke para murid-murid na anu ngiringan naos di ilman distalin baik kedua untuk biru anak kasadayana mudah-mudahan ia murang kali sesi dijatuhkan murang kali alis soleh serta alis soleha atau wajib karosuna dia sangat bakti kami jadi ibu ramana ya oke okay, ia murang kali aku sebagai generasi urang leh sing dijadikan penerus-penerus agama urang ya sing jadi cek-cekan urang jadi yaumil akhir margi naonde atuh ya margi naonde iwati urang andalkan menjadi budak eta dihihina harapan urang lajang cengcalengan yaumil akhir anu bisa ngangkat kana darajat urang mah sebab naon da urang mah sebagai sepuhna ayeuna berikut abdi pribadi geus kapalang bejat teh kapalang bejat maksudna geus saleh urang mah atuh berpareun urang mah teu saleh budak-budak urang sing saleh budak-budak urang sing saleh kukitu sing kuring nyuhunkeun pinuhanna ti sadaya sepuh sadayana. Mudah-mudahan yang orang kali sesing dicakkan hati jeung pikiran anak ada di pikiran anak hati sing kabuka sing kabuka Allah Ta'ala mudah-mudahan apalin kan putus terbuka anak ilmu ka para orang kali anu menuju ngaraos sareng deui sanes ngan saukur doa kumpul simkuring ngeunkeun bantosan anak disadayana sepuh ibu-ibuna atau nabi bapak-bapakna istilahna orang dina pada ngadidik murang kali menjadi murang kali kurang teh lain tanggung jawab guru sekolah hungkul lain tanggung jawab guru ngaji hungkul lain tanggung jawab ustaz kiai ulama hungkul
tapi kemudian itu tanggung jawab orang salaria. Ya. Namun kan batas sarana dorongan anak lain dari sahur kudoa, tapi ku ucapan sarang ku tindakan. Pilih tema mendakan murang kali dina waktu ngaji, dina waktu maghrib, arlin, nyoh HP, atau main ke warnet, atau main PS, ya. Ati nyuntin bantosan, ati sadada pangnyarankan. Pangnyarankan, ya tak budak. Kita marek mengaji lagi mana? Mengaji lagi mana? Kecuali melamun tema ngaji na prek. Ya, tapi tak, dina ngaji prek, jadi paritas prek, dina ngawas. Dah bikin ini diku, pun guru, pun bapak, sepuh, ibu, kurama, dina gitu. Dina ngaji prek, ngabahasa cerita, lalu prek na ngaji mah. Itu bahasa nate. Jadi bahasa ngarep prek ngaji kan itu berlaku kerjaman abi murang kali kan ya. Jadi luar istilah bahasa prek ngaji Allah. Di nate ngawas kage bisa pun guru naik ke periogian angkat kali itu kadi. Murang kali mas tenda itu memang bahasa ngarep alten. Itu kedana mah. Ya, jadi ulah tapi kan kak diantep weh udah kan marahin HP kalau kan ngarep ngumpi lanjut TV atau orang berjalan salir ya. Itu cara nama sepupu orang ahlaknya bangga bener sepupu orang bangga lalu peduli nakana ngaji sepupu orang bangga sholat getara ya daek benernya ayuna ayuna aku kudak-kudak kurang sehingga dicari-cari ngangkatan raja kurang lalu tema orang di awal kerdina naraka tehnya kerdidur kupan nanti orang kudak kurang biasa, namun biasa dialamat pun kurang nyapatan kurang. Ayat akan tinggalina orang galak akan menjadi budak tapi insya Allah, ya insya Allah mungkin di akhirat orang budak teh bakal mang mengunggun ke orang teh. Anuunkan orang bahula harus dicarikan sedang ngaji. Anuunkan bahula orang dijeprokan usah utara sholat. Gitu, ya. Lagi. Eta menjadi cincalengan orang di akhiratnya mah kita cimpuringnya nyungten dorong untuk anak puntennya sadayana nyungten dorong untuk anak di ibu bapak sadayana oke durung penjalan dorongan perkataan anak tertutup tindakannya bila kita tadi mendapatkan kurang kali anu untang langsung kaji itu kaji tidak waktu ngaos pancaran ya pangeran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.